Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal kafirin walau karihal musyrikin. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairal umuri awsatuha wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qa'ilin. Tabaraka bismillahi a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlilhu falan tajid lahu waliyyan mursyida. Al-ayah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati yafiruna 'anil ulama'i wal fuqaha fayattadihimullahu bi salasi bariyatin ulaha yarfa'ullahu al-barakata min kasbihi wa thaniha yusabiqullahu sultanan zalima wa thalithuha yakhrujuna min ad-dunya bi ghairi iman na'udzubillah. Al-hadis. Hadratil mukarram wal mu'azzam abinal kiram syaikhi wa syaikhina ma'a ahli barakallahu wa tawalallahu fi umrihi wa ilmihi wa sahaha jasadahu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratul mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para asatidz, para murid, para tokoh masyarakat, tokoh pemerintah, tokoh agama, bapak-bapak, ibu-ibu anu hadir sadayana anu biasa disebutkeun hiji-hijina, namun insyaallah teu ngurangan kana hormat anu asli anu mudah-mudahan kumpulna urang sadaya diberikeun rahmat sareng magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Pertama, anu paling utama hari urang panjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana tos kauninya ku sadayana anu maha berhudang rahmat ti urang hudang sare sampai ka sare deui ti urang borojol sampai ka ditu yaumil akhir terlepas dina bungkusan rahmatna Allah Subhanahu wa taala anu sama-sama kali urang teu tiasa nyukuranana. Kukituna mudah-mudahan urang mudah-mudahan urang sadaya dijantenkeun atawa kalebet kana golongan syakirin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat sinareng salam mugia tercurah limpah ka junjungan alam yakni habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng ka keluargina, ka sahabatna, ka para tabi'in sareng tabi'in hingga ka urang sadaya anu mudah-mudahan di aku selaku umatna sareng pangikutna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kumari upami ningali dina cariosan atawa hadisna ucapna khairul quruni orni, sebaik-baiknya masa adalah masaku. Sumal ladzina yalunahu, para sahabat. Sumal ladzina yalunahum, para tabi'in. Sumal ladzina yalunahum, para tabi'in. Berarti tabi'in kadieu geus teu kaasup khairul qurun.
Dina tadi mukadimah anu disebutkeun nyaeta firman Allah mayahdillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asa ngagrebeg ngan mudah-mudahan leres sanes nafsiran ampun panalun ngan secara harfiahna jigana kieu mayahdillahu fahuwal muhtadi sing sahabai jalma anu bener bakal narima hidayah. Jalma anu bener bakal narima hidayah. Artinya jalma anu dicetak ku Allah pikeun bener bakal yakin jalma eta bakal narima hidayah. Wa mayudlil maka lamun jalma geus dicetak bakal sesat falan tajida lahu waliyyan mursyida maka sama sakali moal mata kepanggih jeung wali mursyid. Dina lapan waliyyan mursyida. Jadi asal itu HP. Sementara tingkatan ibadah tidak cukup dengan syariat. Tingkatan ibadah ubudiyah ke Allah tidak cukup dengan syariat. Sebab didinya ayat pasif-pasifna bukan berarti ayat istilah anti. Detiknya atau anti kalau gitu. Itu sudah disuguhkan, sudah disiapkan merupakan makanan yang harus memang dinikmati setelah syariat atau tarekat. Setelah tarekat ada hakikat, setelah hakikat ada makrifat. Kenapa syariat itu lebih pertama? Karena bagaimana kita mau bisa merasakan enaknya itu? Pisang bisa dilihat itu bentuk syariat. Ketika kita sudah bisa memakan, kita baru bisa merasakan. Oh iya manis. Oh iya begitu. Hemat saya, keimanan pun harus sampai seperti itu. Karena kita kadang hanya sepedas angan-angan. Rendang udah itu enak sekali. Semuanya udah pada paham, udah pada tahu bahwa rendang itu enak. Secara syariat atau bahasa atau hanya sebatas yakin. Hanya yakin meyakini rendang itu enak. Bagaimana rasanya belum bisa kita ungkapkan. Itu baru bisa dikatakan yakin. Setelah dari yakin naiklah ke ilmu yakin. Artinya ilmu yakin sebuah pengetahuan untuk menjabarkan enaknya cara pembuatan itu rendang. Kita searching, namun cek mana ini nama? Bagaimana cara membuat rendang? Itu ilmu yakin. Setelah kita tahu bagaimana cara membuat itu rendang, maka kita masak. Setelah masak, kita makan enak, baru hakul yakin. Setelah kita dapat merasakan, sudah menyatakan benar itu rendang itu enak, itu baru kita benar-benar memegang teguh keyakinan sampai ke ainul yakin. Bentuknya ada, kita memakannya dan kita merasakannya. Mudah-mudahan orang pengen futuh arifin atas bimbingan guru orang sadaya. Sebab hari-harinya mah bisa dihayang-hayang. Man jada wajada, man laja walaja. Sahawai anu subuh-subuh insyaallah di pasihan jalan jadinya. Santos di pasihan jalan di jalanan. Nyebutkeun kana zaman ayeuna sakumaha kapungkur 14 abad langkung Rasul nyarios sayati zamanun ala ummati yafiruna anil ulama'i wal fuqaha'i. Sementara upami ditingali dina segi alat
Sinasin huruf tanpis tadulu ala jamanil qori. Artinya sin punya faidah memberikan arti bahwa masa itu dekat sekali dari ucapan itu, tidak jauh. Sayati zamanun, akan datang suatu masa, ngajauhan kiai, ngajauhan ulama, ngajauhan ahli fikih. Artinya ngaji mah rajin, nanti dipakai seperti abdi. Ini dasar mah ngedul, rajin mah henteu ngedul, hese makena itu dipakai. Ngajauhan, oh bari ngahewaan mah, jadi wajar kejadian banyak. Fayabtalihimullahu, maka eta ulah nyalahkeun batur. Nyaeta salah urang geus ngajauhan, geus teu ngadenge ka para ulama, ka para fuqaha. Akan diberikan bencana, 3 bencana. Yang pertama, ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihi. Gawe ti isuk-isuk balik penting waya kurang banyak kurang. Itu jadi akan dihilangkan keberkahan, jadi wajar lamun ayeuna serba ngarasa kurang pare beak Muhammad. Tatangkalan beak Muhammad dagang rugi, bahkan nu dagang di udah-udah diacak-acak. Itu dekat sekali dengan keterangan ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihi. Itu krisis moneter terjadi pada tahun 98 yang lebih gencarnya. Yang pertama krisis moneter. Yang kedua, wasaniha yusallikullahu sultanan zaliman. Yang kedua krisis politik. Allah akan menjadikan suatu pemimpin di tempat itu, khususnya pemimpin yang zalim. Jadi entong nyalahkeun pemimpin kudu seueur muhasabah. Akibat itu akibat. Jadi hukum kausal, aya kalakuan pasti aya balasan. Itu hukum kausal. Akibat umatna geus ngajauhan para ulama, ngajauhan para fuqaha, maka dibere ku Allah pemimpin sultanan zalimah. Terutama kembali ke diri urang, lamun urang geus lila teu ngadenge siraman rohani, teu ngaji. Di dalam diri kita ada sebuah pemimpin, kita selalu dolim terhadap diri kita sendiri. Wasalisuha yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Yang ketiga yaitu krisis mental spiritual. Mautna teu nyanak iman. Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah. Itu adalah lainnya Allah akibat dari kelakuan, akibat daripada kelakuan. Mudah-mudahan orang mah dijauhkeun, mudah-mudahan orang ditetepkeun iman jeung Islam, ditetepkeun di majlis zikir ieu. Sebab upami emut kana parentah Syekh Siri As-Sibti, saur Syekh Siri As-Sibti, kun ma'allah, kamu harus dekat dengan Allah atau beserta, harus beserta dengan Allah. Bagaimana kita beserta dengan Allah? Fa'ilam takun ma'allah, apabila kamu tidak mampu beserta dengan Allah, fakun ma'aman alaihi ma'allah, fa'innahu yusiluka ilallah. Maka kamu bersatu ngadeget ngahiji jeung jalma anu geus deukeut ke Allah. Fa'innahu yusiluka ilallah, maka orang tersebut yang akan membawa musuh kita kepada Allah. Itu perintah Syekh Siri As-Sibti. Itu termasuk guru thariqah, gurunya Tuan Syaikhul Qadir. Di dalam menuntut ilmu ada beberapa syarat. Salah satunya pabidina punten, pabidina kita talim sampai diatur jarak duduk. Jarak duduk dengan guru jangan jauh dari, jangan lebih dekat daripada 1 tombak, minimal 1 tombak, kecuali di tanggit. Anu kedua, terkadang
terkadang aya krisis attitude. Jadi lamun kalau ngomong sok dipotongan, itu krisis attitude, tidak punya etika. Jadi lamun kalau keur ngomong antepkeun di keluaran ngadengekeun gitu. Karena percaya kalau urang sagara nyaho. Kudu kurang, kecuali orang nanya. Pertanyaan kita adalah tujuannya untuk menambah sebuah pengetahuan. Itu salah satu attitude di dalam menuntut ilmu. Anu terakhir sim abdi anu seueur dosa khususna kasepuh atau umumna kasadayana tantuna abdi nyuhunkeun dibukakeun jembar lautan pangampura sareng abdi anu ngaririweuh anu pasti mah lain di dunia bae sebagai pasti ngaririweuh Allah ulah kira-kira ngahapunten sareng ngamaklum kasih kuring rupina sakitu anu kapihatur anu benerna ya tangtu eta mah hidayah ti Allah anu salahna eta mah ti pribadi anu ghaib sadaajana nyaeta aya kantun wa qad yurjah li jarhi sayful wala qur'un lima jarah lisan. Kalaulah pedang menusuk tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi kalaulah lisan menusuk hati entah kemana obatkan kita. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.